Nges geredok dia jalan. Aing sileh loba yo. Karaknya segitu. Kok mau aing mah kemari sampai ke jejak sawah dong. Gas gera jalan. Haram jadah doang. Biasa bae banget ta. Uli kasep-kasepkeun. Ari kitu aing kasep pol. Kasep jasa dong di jeruk sawah. Anu bener dia bol. Ho-oh, serius bae. Mantep bol. Makasih ya gas. Sama-sama dong. Gas, dia akan kasep ya. Wena be mesen kopinya. Ya, mumpung ya. Angus ge lah. Tak tak, mantap. Kopi tak tilu. Tilu. Buhun. Tilu kan? Oh, nyamuhun teh. Ah, kunaon pada ngalohot? Teu nanaon. Nuhun nya, Neng. Nya, sawangsulna sok diminum. Neng. Stop. Kunaon, ah? Kalewatan amat. No, nanu kalewatan a. Kamu cantiknya kelewatan. Makasih ya, Endog. Alah, bako bau. Sok-sokan ngagombalan dia. Ayo bol lanjut jalan bol. Bol. Ayo. Nah, ya lah pemulur sih sampai ngacak itu. Nu bener sih ya dok, masa ngaca? Atu yuk tuh percaya sama dok ya, ta. Pak, buset nama dok, badeg amat il. Atu jing si dia mantu percaya nog. Bol, woi, hudang. Sayang. Woi, si montok il. Sayang love you. Sayang. I love you. Sayang. Setor doang budak ya. Astag dok, kayaknya ho cara nayo. Pak, bau naon ya. Bopuaknya dak. Ho awal, wak si montok eta. Bener ya dak. Bener bol. Pantesan puakna beda ieu madak. Beda kumaha bol? Pak. Rada-rada sengit kadu dak. Sedot deui bol, tinggal ke ambu sampai sumberna. Oke dong. Pak. Wih, jadi ya jing. Tarik itu buak saha bol, jep buak air. Lihat daya mal bol, pan sengit kado cina. Akan tak kado. Caprak dia mal. We'll be right back.
gebleng amat budak renaon eta. Hahaha, bandong jadi lo. Woi, ayo Sian, ngumpet ke mana dia? Batur dia karena rabur tuh. Ayo. Ayo naon, Mang. Ayo naon. Ayo naon. Ngopi gas. Urang mana dia? Orang Cikeusa lah. Iya, ayo. Ayo maksud naon dia ya? Ngopi di warung semantap ya? Hah? Gak ayana naon, A. Bohong dia. Beneran, A. Cuman main ludo doang di dia, ge. Awas dia bohong. Dibogem si aku, A. Sumpah, A. Urang matarangga bohong. Tila letik sampai ayana. Urang cam pernah ngedahar sabun. Goblok sia. Bogor rokok tuh. Teu aya, A. Can meunang ngarokok ku bapa. Umurna ge karak 15 tahun jalan-jalan. Oh, kitu. Kunaon budak para kabur? Sieuneun kana waa. Geblak duangan, sangkana mah aing juri. Mirip si A. Buset. Sia deui ngaledek aing. Maaf, A. Urang mah jujur. Tapi ho, oh, bener sianya. Oh, geus hari kitu mah aing di koperasi plastik heula. Oh, geus nya. Nuhun kopina, aing balik heula. Oh, nya mohon. Nitipnya, A. Nitip naon? Plastik na olah mulungnya, A. Bagong sia, olah nama ledek sia kae. Tas di mana, Kak? Tadi dia tas di warung Cimontok. Cie cie, geus naon ah, ayo. Geus ngopi doang didinya. Jaboga duit, A. Lakir sih. Boro-boro. Bukan ya menang mentah. Dasar anak kampung. Terus nanti kemana, A? Naik operasi plastik, nah Asep aing. Oh, A beneran hayang kasep. Atuh bener, emang kunaon, Neng? Gampang eta mah, A, teu kudu operasi plastik. Terus, kumaha kuduna? Kemen isukan panas kenceng. Nya terus? Tah, ke AA nangtung bae di lapangan. Hooh, tah garing aing. Muhun, kepan geus garing tinggal ngagoreng. Oh, sangka namanya kerupuk itu. Setor doang. Ah, baliknya kemana? Ay, oh, ay. Sabarnya, A. Dasar doang, dasar cabe-cabean gitu. Assalamualaikum. Mual yang mau dijawab, Bang. Pasti yang diledek-ledek kan, ah. Astagfirullahalazim. Ulah saujon, A. Eta teh dosa. Oh, enggak suka yang dijawab. Oh, jadi tuh balikan deui. Oh, kau yang diulang ya. Jawabnya kena. Ya, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, karak pinter. Ari aku naon. Geus kolot, masih beuki keneh ceurik. Ulah make kolot sih, Tan. Nyanya lalagaan. Emang kunaon, A? Dilunjakan ku budak, Tan. Alunjak kunaon, A? Ugu cak mau urang mah kasep kepurak malah kok ngomong jore jeung urang. Terus kami tah nangtung dina panas. Kayak geus garing tadi goreng kami. Pan sakit hatiku.
geus cicing. Isin ulah cerik jeung geus kolot. Ulah make kolot, tadi ulah make kolot. Oh, geus. Ayo hudang. Nanging, ning nanging tung, nanging, ning nanging tung gerak gede gerak langtung, geus langtung urang digantung. Dang dang dang. Eh. Oh lah tuh sih lah, nau nah ini digantung lah, juga baik lah, itu sih ngain. Oh nges, sabodo sia, terus kan cerik nak, sugan be ditarik kelong. Setop luangnya tau ustad, ustad nau nih tak. Ya Allah, kasepkan lah aku ini ya Allah ke Gusti, aku kasepkan lah aku ini ya Allah, agar mereka bogohin ke aku ini, amin amin amin, agar mereka nggak jahat lagi sama aku. Naon budak para kabur? Sieuneun kana waha. Geblak duangan, sangkana mah jurig. Mirip si A. Buset. Oh nggak sari kitu mah. Aina koperasi plastik gila. Oh nya mohon, nitipnya A. Plastik na olah mulung nya A. Bagong sia, malah nama keledik sia kai. Fuh dasar. Tak beneran hayang kasep. Atuh bener, emang kunaon neng. Gampang eta mah A, tekudu operasi plastik. Terus, kumaha kuduna? Kemen ditukan panas kenceng. Ya terus? Tak, ke A nanti kue di lapangan. Oh, tah garing aing. Muhun, kepan geus garing tinggal ngagoreng. Oh, sakana mae kerupuk itu. Setor doang. Oh, geus, sabodo sia. Teruskeun cerikna. Sugan bae ditarik kelong. Aku tobat ya Allah. Tapi kasepkeun heula ge. Action. Oh, onduk sama-sama. Guys kan di. Action. Ayo bol jalan bol. Bol. Action. Sumah ai sumah de telah ingin tangi. Agar mereka ngejat lagi sama aku. Ini kita lagi proses syuting ya, ceritanya ini mau jadi preman. Tuh. Apa itu codet ya? Lihat tatonya coba. Anjay, balak 6 kumaha aing. Coba lihat satunya. Pating tato gas. Oh, tato guys. Be, pemain siap. Be, Pak Ustad. Coba tik. Oke, guys, jangan lupa subrek di channel AS Ardi Stopopo.